Satuan Lalu Lintas Polres Sumedang bebarengan jeung tim ahli ngebrehkeun kasang tukang kacilakaan bus anu karandapan di Tanjakan Wado, Kabupaten Sumedang, alatan gagalna fungsi pengereman ban tukang bus. Eta kasimpulan teh dumasar kana hasil pemeriksaan secara maraton anu disorang ku Satlantas sarta tim ahli kana bangke bus, keterangan saksi sarta olah TKP. Kasat Lantas Polres Sumedang AKP Erida Kusumah ngebrehkeun, petugas kepolisian manggihan fakta anyar patali jeung kasang tukang kacilakaan bus Sri Padma Kencana di Jalan Raya Malangbong Wado anu pernahna di Desa Sukajadi, Kecamatan Wado, Kabupaten Sumedang. Minangka tareka pikeun maluruh eta kacilakaan, pihakna ngaubkeun saksi ahli sarta hasilna kapanggih alatan gagalna fungsi pengereman ban sabulah katuhu bagiang tukang. Eta hasilna teh diwogan ku katerangan ahli ti agen tunggal pemilik merek atau ATPM sarta katerangan ti Dinas Perhubungan Kabupaten Sumedang anu ilubiung mariksa marana henteuna eta bus dipake nambangan. Salila ieu pihak kepolisian geus mariksa 18-an saksi. Satuluyna, polisi bakal mariksa saksi sejena, nyata penumpang anu salamet anu tepi kaki wari kaayaanana tacan stabil. Saksi ahli menerangkan bahwa ada gagalnya fungsi pengereman pada ban kanan roda belakang. Saya ulangi, ada gagalnya fungsi pengereman pada ban sebelah kanan roda belakang. Untuk ban-ban yang lain berfungsi dengan baik. Kemudian itu di kuatkan dari keterangan ahli dari ATPM maupun dari Dinas Perhubungan. Pihak kepolisian manggihan kasang tukang kacilakaan bus sarta tersangka dierong supir sarta kenek bus anu tilar dunya. Tapi henteu nutup kemungkinan bakal aya tersangka sejena dina eta kasus kacilakaan. Tapi kaki wari eta kasus kacilakaan bus teh masih terus diteuleuman. Diki Guntara, Bandung TV.